Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Ibu Nani Rusmiati. Dina danget ieu pedaran anu baris dipidangkeun nyaeta pedaran ngeunaan materi narjemahkeun. Surang kawitan ku slide nu kahiji nyaeta tujuan pangajaranna. Tujuan pengajaran materi terjemahan atau nerjemahkeun nyaeta sangat kegiatan pengajaran nerjemahkeun rengse urang kedah tiasa nyebutkeun hiji bedana teks asal jeung teks nerjemahan, dua nyebutkeun unsur-unsur basa dina teks nerjemahkeun, tilu nyebutkeun eusi teks nerjemahkeun, opat ngalarapkeun kecap serepan dina kalimat, lima ngalarapkeun bari basa tarjamah dina kalimat, teras genep narjamahkeun teks basa Indonesia kana bahasa Sunda kalawan kaedah anu bener tur beunah. Terakhir biasa narjemahkeun teks basa Sunda kana bahasa Indonesia kalawan kaedah anu bener tur beunah. Saterasna dina wangunna narjemahkeun aya 3 pamadegan. Nu kahiji mindahkeun teks dina basa sumber kana basa sejen. Nu kadua nyalin atau mindahkeun hiji basa kana basa sejen. Nu katilu leuwih ringgas nyaeta alih basa nya. Teras padikan narjamahkeun. Di dieu aya 3 padikan narjamahkeun nyaeta aya kamampu gramatikal atau pangawaruh ngeunaan kekecapan kalimat wacana jeung ejahan. 2. Kamampu sosiolinguistik atau pangawaruh ngeunaan hiji basa dina kahirupan sosial. 3. Kamampu semantik atawa kamampu ngaguar harti atawa makna teks. Teras slide anu salajengna nyaeta nu kalima lengkah narjamahkeun. Di dieu aya 4 lengkah. Baca heula artikelna sakabehna. 2. Baca saalinea. 3. Baca sakalima hartikeun sakalima. 4. Kakara narjamahkeun kecap per kecap. Teras metode narjamahkeun. Di dieu aya metode narjamahkeun kecap per kecap, aya metode narjamahkeun semantis, aya metode menerjemahkeun idiomatik, jeung aya nyadur atawa adaptasi. Teras tujuan nerjemahkeun nyaeta sangkan hiji karya bisa dibaraca ku masyarakat nu leuwih lega. Teras nah dina aturan nerjemahkeun aya istilah satya nyaeta ulah mengpar tina rakitan wacana asal. Teras kaendahan kudu bisa dipindahkeun. Teras di dieu aya contoh-contoh karya nu pernah diterjemahkeun. Di dieu aya 3 contoh aya Winnetou Rajapati, teras Le Medicine Magloire si kabayan jadi dukun, teras Cigolok Panjang si budog panjang. Teras aya contoh narjamahkeun. Di dieu aya contoh dinu artikel. Teras aya contoh narjamahkeun wangun idiom. Misalna di dieu aya contoh dina artikel gambar. Teras rupa-rupa kamus. Di dieu aya kamus umum, aya kamus istilah. Teras saterasna aya pancen tiasa dipidamel ku hideuk. Nah, mun sakitu pedaran dina materi terjemah mudah-mudahan tiasa kahartos ku hidup sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.